Brad, urang mah hanjakal euy bareto sakola teu masantren. Hanjakalna kumaha? Pan angger Brad dina kahirupan mah anu dipake teh ikhlas jeung sabar nian. Lain pelajaran kimia. Heeh. Ini rada jero ya ngomongna euy. Tadi ngadahar naon, Bos? Aing curiga anjing ngadahar jangkrik kalung ieu mah dua siki. Bos cuplahem ngomongna ieu kieu mah. Anjir. Heeh, Bos ya. Memang sih tungtung nama anger ikhlas jeung ridho. Tapi pan sarua pelajaran kimia ge penting da moal aya dokter bener teu? Nya moal aya ilmu pengetahuan urang teh meureunan aya naon teh profesor gitu kan. Bener teu? Benernya. Penting eta oge. Nya beda nu leuwih penting bener nya guys nya. Ilmu agama. Ada euceureuh aya nama guys nya, Bos cuplahem. Sakit. Mending minengan bos, ieu nanti ngadahar jangkrik kalung. Urang mah alus tah. Guys nya rada berbobot ngobrol. Hah, bisa wae ya anjir ya. Jangkrik kasir ya. Badag ning lur.